Ustaz. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Jamaah sahabat Risalah TV, kemudian jamaah Masjid Arisalah Tegalega Kota Bandung, wabil khusus Mukarrom mutakifin, orang-orang yang sedang beriktikaf di 10 malam 10 hari terakhir di bulan Ramadan ini. Alhamdulillah di hari yang ke-26 dan insya Allah kita menyambut ke-27 di malam terakhir di bulan Ramadan ini. Mudah-mudahan kita mempersiapkan untuk menyambut datangnya Ihyaul Lail, datangnya Lailatul Qadar melalui menghidupkan malam-malam di 10 terakhir bulan Ramadan. Kajian sekarang akan kita bahas sebagaimana yang tadi disebutkan tentang tapakur sebelum tidur ya. Jadi tapakur sebelum tidur, mendengkur setelah tidur. Nah, ulah pika kejadian mendengkur sebelum tidur, tah eta mah rada hese. Nah, maka ikhwatimah rahimakumullah, perkara tidur ini adalah perkara yang sifatnya itu manusiawi. Perkara yang sifatnya itu kebutuhan.
Maka ketika kebutuhan ini belum tentu menjadi satu ibadah. Yang perlu saya garis bawahi, ketika Allah Subhanahu wa taala memerintahkan untuk makan, aya teh diparentah jalma dalahar moal. Daharnya kunaon? Oh, pantai beuki. Jadi lamun misalnya makan saja tanpa diperintah itu manusia sudah hidangnya, sudah mau melaksanakan sendiri. Kenapa Allah Subhanahu wa taala memerintahkan untuk makan? Ayatnya ya ayyuhan nasu kulu. Tetapi kanggo orang-orang beriman ayyuhalladzina amanu kulu. Sampai diperintahkan. Kalau tidak diperintahkan saja sudah hidang makan, kenapa harus diperintahkan? Nah, ini tentu Allah Subhanahu wa taala sayang kepada kita, ingin menjadikan kebiasaan perilaku sehari-hari ini menjadi wasilah untuk beribadah. Di dia tuang sabaraha kali? Sadinten? 2 kali? 3 kali. Eta teh lamun saumnya. Mun misalna sadidinten sata acan saum 3 kali. Sakalinya berarti sadinten sawengi 3 kali. Sakalina sabaraha piring? Nah, jadi kalau misalnya 1 kali makan sabaraha jam? Sabaraha jam sabaraha menit? 1 kali makan berapa menit biasanya? Oh hebat, 2 menit langsung beak. Kumaha eta ditelagi langsung. Jadi makan itu direntang rata-rata sekitar 15 sampai 20 menit. 20 menit. Kalau 20 menit dikali 3 berapa? 1 jam ya, 60 menit. Kalau 60 menit sehari berarti kalau misalnya setahun sabaraha jamun? 60 menit. Ngetangna kieu nya bisa tahun panjang teuing. Kalau 60 menit berarti 1 jam dari 24 jam. Berarti dalam 1 hari kita mengalokasikan hidup kita itu untuk makan. Untuk memamah teh memamah makanan. Mun memamah biak beda deui eta. Memamah makanan, mencerna makanan. Itu kalau 60 berarti 1/24 jam. Ya. 1/24 jam. Kalau misalnya umur manusia 24 tahun, berarti 1 tahunnya dipakai untuk makan. Kalau misalnya 2 kali lipat 48 tahun, 2 tahun dipakai makan. Kalau lebih lagi di angka 60 sampai 70 tahun berarti 3 tahunnya dipakai untuk makan. Tete makan, can miceun. Miceun sabaraha lila? Leuwih lila makan, leuwih lila miceun. Eta bayangkeun kalau misalnya perkara-perkara sehari-hari saja itu tidak ada nilai ibadahna beak waktu teh. Enak salat sabaraha kali? 5 kali bisa anu genep di dia mah. 5 kali. Per kali salat teh sabaraha? 10 menit. 10 menitnya subuh atau isya? Taraweh. Jadi itu mah 7 menit taraweh teh sabaraha rakaat? 2 tilu. Jadi kalau misalnya direntang misalnya tadi ya sekitar 10 menit lah jaraknya berarti 50 hampir sama hitungannya itu. Atau mendingan tidak jauh beda. Waktu yang kita alokasikan dalam hidup kita untuk sholat dengan waktu yang kita alokasikan untuk makan. Beaknya hirup teh. Di hirup teh mau ditanya sabaraha tahun? 60. Beak pakai naon? 3 tahun ngagayem. 3 tahun sholat. Nah ieu nu leuwih bahaya mah. Ai tidur sabaraha lama sadinten? Sadinten sawanginya 24 jam. Rata-rata di rentang 6 jam sampai ke 8 jam. Eta teh nu penting ngungkul. Nu beurang acan dihitung. Kalau misalnya di rentang rata-rata dari 24 8 itu sepertiganya. Kalau orang berusia 60 tahun berarti sepertiganya dipakai untuk tidur. Ya, jadi mungkin 60 tahun teh 20 tahun dalam
waktu dalam kondisi teu sadar. Mentak tadi lamun misalna ku Allah Subhanahu wa taala teu nyaah teu diibadah goer mahdohkeun beak. Kan umat-umat terdahulu mah para ranjang umurna teh. Zaman Nabi Nuh 800 tahunan. Zaman Nabi Musa itu direntang sampai 300 tahunan. Zaman urang cek Nabi Muhammad antara 60-70 tahunan. Bayangkan ikhwati iman rahimakumullah, bagaimana amal soleh ini kalau Allah tidak menjadikan kebiasaan sehari-hari bernilai ibadah. Maka ikhwati iman rahimakumullah, manusia bisa menjadikan perilaku kebiasaan sehari-harinya jadi ibadah ketika mengikuti aturan Allah Subhanahu wa taala. Tak tuang ogenya jadi ibadah teh jadi kumaha dari segi makanan yang dimakannya, dari cara mendapatkannya, cara memakannya, tidak mencelanya, bahkan bersyukur setelah makan untuk melakukan apa itu jadi wasilah untuk ibadah. Artis nastad bab tuang manya bismillah heula terus ngagayem beres tuang langsung berolahraga langsung sholat. Lamun tidur kumaha jadi ibadah teh. Lamun tuang dihitung per gayemna, mun tidur dihitung per naonna, per kerekna. Wa rahimakumullah 8 jam dari kebiasaan kita tidur itu dilalui dalam kondisi tidak sadar. Jadi pahala teu. Nah, iya Allah Subhanahu wa taala teh mungkin ketika tidurnya belum tentu jadi pahala, tapi ketika orang itu mau tidur dan bangun tidur, Allah menyediakan pahala baginya. Ai orang tidur teh ku hayang, ku teu hayang. Kalau kita mau tidur, ku tunduh atau ku kebiasaan. Kebiasaan. Jadi orang tertidur, orang ketiduran, orang tidur kan beda eta teh. No tertidur mah nungguan lila. Duh cenah ieu asal lila adan magrib teh, nungguan nepikeun ka kasarean. Nungguan adan magrib. Sakudung aya namanya saum teh. Nah kitu geus magrib deui nya ada saret. Tadi ti kajian duha nepi ka kajian sore karek kita. Wa rahimakumullah, Allah Subhanahu wa taala teh ada orang yang memang tertidur, ada yang ketiduran, ada yang sengaja tidur. Kira-kira mana yang bagian menjadi nilai ibadah itu tergantung sebelum dan sesudah tidurnya. Ai urang tujuan tidur rek naon? Ulah berarti hudangnya nya atuh piraku ieu ulah kerek. Jadi tujuan kita tidur itu untuk bangun. Aya nu tujuan tidur lain untuk bangun? Aya teu? Atawa lamun urang tujuan setelah tidur itu bangun kabeh oge nya. Tapi ketika bangunnya untuk apa? Nah, ieu masalahna teh. Sare heula naon kitu meh teu tunduh ke gawe. Berarti sarena teh ameh teu tunduh gawe. Sare heula ame teu tunduh engke lalajo Persib. Berarti sarena jadi pahala teu cantang tuh. Tapi ketika diniatan hayu rasare heula supaya engke wengi urang tiasa ihyaul lail. Beurang sare peuting kasarean. Jadi nya kan ternyata sare heula supaya ke beurang peuting bisa hudang anggar da wareg teuing bukana labas nepi ka kieu. Tapi kan ku niatna oge ku Allah Subhanahu wa taala geus dicatet, geus aya niat ihyaul lail. Tapi pahalana beda jeung hudang anggar dinten teh. Maka iwatimah rahimakumullah, tidur itu merupakan suatu kebutuhan. Ai kebutuhan nikmat atau kelemahan gitu we. Ai orang boga budak kebutuhan teh tanda urang sampurna
atawa tanda urang lemah. Nah teu tanda urang sampurna kan gini sok aya sempurna kenikmatan berumah tangga itu apabila hadir seorang anak encan boga budak. Nangis boga budak sempurnana kumaha? Mun boga naon? Boga budak deui. Nah, tapi watimah rahimakumullah ternyata ku boga budakna teh lain bukti satu kesempurnaan, tapi justru buktina satu kelemahan. Ya, kelemahan. Jenderal di lapangan tunjak-tunjuk kita teh. Teu nunjuk oge ngadehem ge sieun. Kopralna, kaptenna nya. Tapi datang budakna tarekel kana sirahna. Wani nyarekan. Henteu. Kunaha? Sabab bukti kelemahan boga budak mah. Ini yang Allah Subhanahu wa taala teu ridho ketika Allah menjadikan bandingan baginya dengan menyebutkan cek Yahudi Uzair anak Allah, cek Nasrani Al-Masih Isa anak Allah, cek orang Quraisy orang jahiliyah naon malaikat anak awewe Allah takhudhu minal malaikati inasan. Sabab masalahna naon? Masalahna ieu ngajadikeun babandingan ke Allah dan tanda kelemahan adalah mempunyai anak. Punyai anak kelemahan itu. Maka iwatimah rahimakumullah ketika disamakan maka itu adalah bukti bukan yang namanya Tuhan. Yang namanya Tuhan. Nah, Allah sebagai Khalik tidak mempunyai kebutuhan terhadap tidur karena tidur itu adalah kelemahan. Kayak dikatakan la ta'khuduhu sinatun wala naum. Tentara bagian ngajaga motot kitunya. Aya sarena teu? Aya matak diganti sip siang, sip malam. Semuanya mempunyai kebutuhan terhadap tidur. Tidur. Maka ketika ditanyakan oleh sahabat, ya Rasulullah, ayana mu ahlu jannati, Rasul kalau nanti penghuni surga itu akan tidur atau tidak? Di surga badai kulemah. Jaba aya bidadari, jaba mutakiina ala furushim batoinuha min istabrak. Jabani geuningan tempat nangunjarna ge, eta teh dipan-dipan anu kacida nyamanna. Ku karpet siga kanu itikaf sebab lamun ku kasur nu itikaf beuki tidur. Tidur tidak, ternyata kata Rasulullah tidak akan tidur di surga itu. Kenapa? Karena tidur itu ahul mauti adalah saudaranya kematian. Dan orang yang sudah di surga dia itu tidak akan lagi mengalami kematian. Nah, maka iwatimah rahimakumullah, tidur dengan kematian itu mempunyai banyak persamaan. Di surah Az-Zumar kalimat nate Allahu yatawaffal anfusa wallati lam tamut fi manamiha. Nah, Allah yang mewafatkan jiwa dan wafa oge gitu. Dan juga karena menggunakan maktuf dan juga mewafatkan lam tamut di mana miha yang tidak atau belum mati ketika di dalam tidurnya. Sedangkan dalam surah Al-An'am, nah wa huwa alladzi yatawaffakum bil-laili, dan dialah yang mewafatkan kalian ketika malam, wa ya'lamu ma jarahtum bin nahar, dan mengetahui apa yang kalian kerjakan ketika siang hari. Berarti tidur atau mati dari dua ayat ini adalah mempunyai kesamaan. Kesamaannya apa? Wafa'na. Tak keningan orang erek kulem ngadoana naon? Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Nah henteu bahasana bismika Allahumma arkud wa astaikid. Dengan menyebut nama Allah aku tidur dan aku bangun.
Nah kalimat nanti gitu, karena pada dasarnya orang yang sedang tidur itu hampir sama dengan orang yang meninggal. Kalau dilihat persamaan orang yang meninggal, orang yang mati dengan tidur itu, satu adalah keterputusan dengan alam sekitar. Nah, alam sekitar. Nundutan sare teh. Nundutan sare teh. Anu sare nundutan heula teu? Orang yang tidur ngantuk dulu tidak? Hah? Tidak Pak? Bisaan. Eta mah teu tunduk oge bisa sare. Urang mah cenah tunduk hese sare. Demikian sebaliknya, orang yang ngantuk apakah pasti tidur? Belumnya? Belum dah Ustaz cenah teu beres wae ngajina. Jadi cenah orang yang ngantuk belum tentu tidur, dan orang yang tidur pun belum tentu dia ngantuk dulu. Nah, da urusan tidur mah lain urusan urang, tapi urusan Allah. Nu ngahudangkeun Allah, anu nyarekeun oge Allah. Nah, persamaannya itu satu, ketika manusia itu sudah mulai akan tertidur, maka dia sudah mulai tidak aware terhadap kondisi sekitar. Tak keningannya anu nundutan mah molotot mimiti nama beki dia beki leutik, beki dia beki leutik. Ustaz teh nahas ngaletikan. Ustaz teh make baju hejo atau birunya? Oh biru, hejo naon? Ciluh ya. Ciluh cenah ya. Beki ngaletikan, beki nundutan. Tah. Keur nundutan kitu mah sudah tidak mulai aware lagi dengan kondisi sekitar. Nundutan, teh karek nundutan can sare. Nundutan. Entah keningannya. Sampai peuting kenaon murojaah. Murojaah naon? WhatsApp. Ketuk. Petak hudang deui. Kunaon itu sudah mulai kondisi tingkat kesadarannya sudah mulai menurun, geus teu aware deui simpen. Tak ini disadari oleh manusia, matak samemet tibra teh sebelum manusia tidur itu panto dikunci. Kunaon make dikunci? Motor diabuskeun. Duit diampihan. Kunaon? Sabab ketika tidur dia sudah tidak sadar lagi dengan kondisi alam sekitar. Mata keningan dikunci, da urang keur sare mah tibra. Nah, wa rahimakumullah, maka manusia pun demikian ketika tidur. Mulai mengantuk, sudah mulai ngodengete. Mimiti mah jelas Hadituna bagi dia begitu, ngelepak weh, tibra sare sudah tidak mulai aware lagi. Tah keur sare mah presiden lain lepas. Keur sare mah jabatan dilalepas. Bahkan kan sameme sare ge kannya urang teh jabatan loba di barukaan. Kan ukur mah make kolor weh hungkul. Make emas loba dah hore amat tuh make emas loba di dieu. Gantung di barukaan. Baju nu alus di barukaan, da ngeunahna kitu ibu-ibu make daster, bapak make piyama tanapi make kolor. Semuanya dilepaskan. Ini sama dengan meninggal dunia, sudah mulai tidak ada lagi keterikatan dengan yang namanya dunia. Anu maot teh geus dilepaskeun kabehanana, tidak ada lagi keterikatan dengan dunia. Sebagaimana orang yang tidur sudah tidak ada lagi keterikatan dengan dunia. Tak keningan bapak gugah naon aya gempa maknya aya gempa cenah da bapak makerek atuh teu karasa tuh gempa ge. Gempa sabaraha ricer eta keur sare mah teu karasa gempa nu sakitu rongkahna keur sare mah teu karasa. Napa? Karena orang yang sedang tertidur sudah mulai lepas keterikatan dan keterkaitan dengan dunia.
lamun urang rek sare napakuran yen engke nalika maot teh sarua rek leupas jeung kahirupan dunia naon sih anu dibanggakeun tong wakama maot sare oge teu kabawa pamajikan teh rek sare ditangkep geus kerek mah ditajong kan sare ai bapa naon ajong mama kana abi mah sare teu sadar padahal pura-pura tersadar pamajikan dilepaskan apa yang dipegang terakhir mulai terlepas tidak ingat sama sekali matak lamun hiji waktu aya CCTV di bumi sok tingalikeun tah urang kumaha sarena era maka iwat timar rahimakumullah sudah tidak ada keterikatan dengan dunia sekitarnya ya lamun misalna keur sare wae oge kitu urang teh geus leupas jeung dunia teh nah urang henteu aware, urang henteu sadar engke ketika meninggal leupas tah kabeanana oge. Leupas dunia dan seisinya. Yang kedua, ikhwatimar rahimakumullah. Nah, tidur itu kumaha saha tadi? Kumaha urang, kumaha Allah? Kumaha urang, kumaha Allah. Tidur mah kumaha Allah. Dia tidak bisa didatangkan oleh diri kita sendiri, tapi Allah yang memberikan tidur tersebut. Dak basana teh yatawaffakum, Allah anu menidurkan kamu. Allah yang mewafatkan itu menidurkan kamu. Dia tidak bisa didatangkan kecuali waktunya datang. Tak keningannya keur waktuna tunduh mah ditahan-tahan oge kerek. Tapi keur waktuna teu bisa tidur mah digulang-goler ku mahawai oge teu tibra-tibra nu insomnia nu salah pola tidur nu terlewat jam tidurnya hese nepikeun kalabas hudang. Nah itu tidur itu tidak didatangkan sendiri tapi Allah yang memberikannya. Nah, ya jadi dalil nu itikaf karere keur ieu lain da ieu mah cenah ku Allah. Fatimah rahimakumullah. Jadi Allah anu ngadatangkeun tidur mah dia tidak bisa datang dan dia tidak bisa pergi kecuali Allah mengizinkan. Emot keur perang naonnya geuningan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam capek dikeun kapetingan cenanya bisi aya musuh miwarang ka Bilal. Nah, man geus nah orang jaga Rasul jaga nu lain mata libra cara rapeun. Sumping Bilal, ai Bilal teh ternyata henteu tibra. Rasul cenah, "Wios, Rasul kula moe. Bios abi nu ngajaga teh." Nah, wios abi nu ngajaga teh cek Bilal teh. Bisi kaberangan, Rasul teh kula moe nya tibra. Tibra ada cara rape kabehanana. Pas gugah-gugah panon poe geus rek di luhur, panas, salat subuh kaliwat. Gugah Rasul teh nya kagugahkeun ku panon poe. Ternyata ketika bangun nu di teangan saha? Tanah boga janji. Mana Bilal? Lamun aya nu bagian ngaronda, nu tibra biasana nu pikeun teh, mana Bilal? Ternyata Bilal teh keur nangkojod dina beuteung onta. Atuh beuteung onta hipu, haneut, capek ngagoler, dikekeupan teh. Ugahnya senanya Bilal hudang cenanya mana janji anjun engkau cenah rek hudang rek ngajagaan nya Rasul cenanya hampura teu kuat aku belum pernah tidur seperti tidurnya waktu ini tibra can pernah tibra pikeun ka nyobaklem teu capek tapi wati marhamakumullah Rasul mah teu ngambek sabab Rasul uninga kana ayat ieu Allah nu ngawapatkeun Allah nu menidurkeun mah kitunya tapi kade tong jadi dalil nu beuki sare watimah rahimakumullah tentu ini juga akan mempengaruhi kalau nanti dalam ilmu kesehatan pola tidur itu mempengaruhi pola bangun nya ai anu hese tidur hese bangun teu ai nu babari hudang babari sare atawa anu babari sare hese hudang. Nah, ini tergantung pola itu. Karena pola tidur orang sadayana termasuk ketika usia bertambah maka pola tidurnya berubah.
Kenapa? Kekuatan ginjal menahan kandung kemih, menahan air kencing itu beda. Mata budak mah labas eta teh ti jam 8 peuting atos Isya nepikeun ka jam 8 subuh ge kuat teu hudang. Urang mah sabaraha kali hudang sabab kudu miceun. Ceun kahampangan. Nah itu pola tidur mempengaruhi. Ta eta teh pikannya ti Allah, geus kolot mah kudu loba hudang tibatan loba sare. Mata keningan hudang jam 2 mulai rutin ya. Karena di usia 30 tahun teteh geus rutin we di jam 2 jam 3 teh kudu hudang. Kudu hudang. Tahajud Ustad lain kacai. Nah, tergantung orang teh geus hudang eta rek salat rek sare deui gitu masalahna. Nah, wa rahimakumullah, demikian pula kematian, dia sama dengan tidur, dia tidak bisa didatangkan dan tidak bisa pergi kecuali atas izin Allah. Teu bisa kumaha urang maot mah. Nu bunuh diri geus masang tali, geus masang pokona mah kabehana geus nginum teu maot-maot, da can waktuna. Nu sare teu nanaon teu nginum baygon, teu meuli tali pae. Maka iwatimah rahimakumullah, kematian pun sama. Datangnya itu seperti tidur, lain kumaha kahayang urang, tapi kumaha Allah. Maka kalau misalnya bisa seperti itu, manusia harus lebih aware lagi bahwa kematian itu adalah sesuatu yang datang tanpa permisi. Yang ketiga, iwatimah rahimakumullah, persamaan antara tidur dengan kematian itu. Ketika tidur itu kita seolah-olah berada di tempat yang lain. Ai awakna di mana? Na kasur. Ai pikiranana ngalayang ka mana? Aya anak ka pasar, aya nu ka pasir, aya nu ka Pangandaran, aya nu ka Pangalengan, aya anu di dieu sarua. Nah, maka iwatimah rahimakumullah, itu seolah-olah ruh kita itu pergi ke aya anu keur sare maot teu? Maot seperti yang meninggal dunia? Henteu nya? Henteu na kunaon? Ruhna aya keneh teu? Ruhna aya teu? Buktina naon? Kerek. Buktina dia kan bergerak. Yang membuat badan kita bergerak apa? Ruh. Dicek bahasa Ustaz Sodikin mah cenanya awak urang teh aya sim jeung aya kuring. Aya lempang kunaon? Lempang kunaon? Lain ku kuring. Lempang mah ku kuring. Nah, da kumaha bisa lempang lamun kuringna embung lempang. Jadi watimah rahimakumullah, itu ada ruh di dalam diri kita. Ada ruh yang bermukim di dalam diri kita. Ketika tidur, ruhna aya keneh teu? Aya, buktina dia masih tertidur. Lalu apa maknanya Allah Subhanahu wa taala menyebutkan payum siku, payur silu ukhra, maka dipegang semua ruh itu, kemudian nanti akan dilepaskan lagi kalau yang belum waktunya meninggal dunia. Berarti kalau Allah tadi dicepeng, ngan dicepeng mah tidak disebutkan dicepengna di mana, bisa jadi dicepengna dina awakna. Tapi kata para ulama seperti Imam Al-Qurtubi dalam tafsirnya, yang menghilang itu bukan ruhnya tapi adhihnunnya, kesadaran, akal dan otak ketika manusia tertidur itu yang hilang. Mata keningannya cek Rasul anu diangkat kewajiban taklif itu salah satunya rufi al-qalam anin naimi hatta yastaiqido. Dari orang yang tertidur itu diambil kewajiban apapun taklifnya sampai dia itu terbangun. Matak nu sare mah rek salat tahajud 11 rakaat ge moal diganjar. Moal emang bisa gitu Ustaz? Nu sare bari salat aya tapi dah teu sadar. Anu sare nyarita itu ieu henteu. Kenapa? Karena dia tidak terkena kewajiban taklif. Ininya dihnunnya yang menghilang, ruhnya masih ada. Walaupun demikian, Allah tidak memberikan secara spesifik bagaimana manusia itu ketika tertidur.
Karena manusia itu ada ruh, ada nafsun, ada juga jismun. Ada ruhnya, ada nafsunnya, ada juga jismunnya, ada jiwanya. Nah, iwatu iman rahimakumullah, ketika kita tidur itu, bahkan ketika sampai bermimpi, maka ruh mengalami sesuatu yang berbeda dari tempat yang ketika jasadnya sedang tidur. Tak mendingan ngalayong kaditu kadieu keur di pantai, terus aya ombak, jebur, hudang langsung, Allah, pantai dibanjur ku pamajikan. Udang cenah berang misi kaberangan. Ternyata ikhwati iman rahimakumullah, tadi teh dina pikiran kabayangna keur di pantai, kata baku ombak, ai pek teh dibanjur ku ember. Tempat dia sedang tidur dina kasur jauh berbeda dengan alam ketika dia sedang tertidur. Jadi kan beda. Ai nu sare naon? Nu sare naon tadi? Ruhna lain. Tidak, ruh itu tidak tertidur. Yang tertidur itu adalah jasad dan jiwa kita tertidur. Maka ruhnya tidak tertidur. Maka ketika manusia menyadari kalau misalnya ini terjadi ketika tidur, manusia awakna aya di dia, bahkan masih kene ruhna aya, tapi ternyata ruhnya bisa jauh kemana? Ke alam yang sama sekali belum pernah terlihat. Can kaalaman, tapi meureunana pernah katinggal kaalaman, nepikeun ka kabayang dina memorina aya kadinya, maka demikian pula kematian. Mun awakna aya di dunia, maka ruhnya bisa kemanapun, tergantung Allah menuntunnya kemana. Nah, ini yang harus disadari oleh manusia ketika tidur itu, bertafakur bahwa tidur itu adalah persiapan kita menuju tidur yang abadi. Tidur enak tuh? Enak? Enak. Hayang anu leuwih enak? Hayang? Nya eta maot. Tidur itu kenikmatan. Mau yang lebih nikmat? Mau naon? Maot. Nah, Ustaz make leuwih nikmat maot. Kan tadi anu keur ngimpi kan nikmatnya. Oh, nikmat. Jeung bidadari berenanya. Baik atuh bebas kumaha anu ngimpi we. Jeung bidadari. Nah, kemudian watimar itu kan kenikmatan, pas dihudangkeun ngambek. Oh, cenanya keur ngimpi ngeunah-ngeunah dihudangkeun, atuh hayang leuwih nikmat mah tong hudang deui we sakalian. Maka kalau tidur itu kenikmatan, yang lebih nikmat adalah kematian. Dia itu akan hakikatnya tidak akan terbangun lagi. Nah, iwati iman rahimakumullah, maka Ali bin Abi Thalib ini punya pendapat. Nah, annasu naimun wa idza matu intabahu. Manusia itu pada dasarnya itu sedang tertidur di dunia teh. Kenapa? Karena ketika dia mati, maka dia bangun. Balikannya jangan tidur tadi. Urang keur sare terus weh ngimpi. Yang ngimpinya berarti ngimpi nate kondisi ketika mimpi itu adalah kondisi tertidur. Ketika bangun maka dia itu bangun, kondisi bangun. Jadi teboga duit, terus ngimpi boga duit 50 juta, terus hudang, anu realna nu mana? Hudang teboga duitnya. Aduh, kita geus 50 juta dicepengan cenanya. 50 juta dicepengan gara-gara hudang leungit. Gara-gara hudang leungit. Jadi kan mun urang tidur mah, jadi keadaan tidak tertidurnya adalah nanti ketika tidur. Nah, ketika yang sebenarnya itu adalah bangun. Cek alimat dibalik. Ieu keur di dunia teh cenanya keur sarare. Ai keur sare keur naon? Keur ngimpi. Ai hudangna iraha? Pak ida matu intabahu, lamun geus maot kakala hudang. Nah, urang di dieu teh sebenarnya mah sedang dininabobokan dengan dunia. Bukti nah kenikmatan dunia itu banyak yang menipu. Maka ketika nanti meninggal dunia, Allah memperlihatkan kenikmatan yang hakiki. Iya, oh geningannya
nu baheula di dunia teh ngan ukur gambaran, ternyata pas di surga leuwih nikmat. Atuh urang ka pamajikan ge nya sakitu gegeutna, sakitu nyaahna, engke kumaha jeung bidadari? Direkam teh. Direkam. Kata rahimakumullah kitu nya, lamun nikmat, kenikmatan makan, kenikmatan minum eta di dunia oge geus kacida nikmatna. Pada ieu teh tidur engke nalika geus maot kenikmatan yang hakiki. Mata urang nginum susu aya nyeri beuteung. Nginum susu aya basina. Engke man ceuk Allah teh henteu wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muhu, dan nanti akan ada sungai-sungai di surga dari susu-susu yang tidak berubah rasanya. Tina homer, tina madu yang dibersihkan, itu nanti hakikinya ada. Nah maka iwati mareh makumullah rugi lawan orang di dunia teh ngan ukur keur hirup bobohongan, ketika nanti kehidupan yang hakiki berbeda dengan kehidupan dunia. Siga nu tadi keur ngimpi menang 50 juta ayeuna pasudang eueuh 5.000 perak acan. Nah iwati mareh makumullah, manusia harus menyadari, Ali bin Abi Thalib mah manusia itu sedang tertidur, ketika meninggal baru mereka sadar. Gitu rek melakukan amal soleh itu seperti dinina bobokeun. Anu maksiat tarasaan teh nya moal aya nu newak, moal aya nu ningali, moal dipertanggungjawabkeun. Engke nalika geus maot dibangkitkeun, tah sia ayeuna karasa kakara mah sadar nya geuningan. Pada melan urang teh geuningan hakikina aya di dieu. Maka iwati rahimakumullah, kematian itu diistilahkan dalam banyak kalimat di dalam Al-Qur'an. Ada ajal, itu mah berkaitan dengan waktu. Erek nu maot, erek nu ngahutang aya ajalan. Matak lamun misalna aya nu nagih hutang, penjemput ajal. Penjemput ajal. Jadi ajal mah bahasa urang teh sok diartikeun maot, padahal mah ajal teh waktu musamman yang ditentukan. Ajal sebenarnya kurang mah ajal teh dimaknai karena tadi kematian juga disebutkan ila ajalin musamman. Aya oge dengan tadinya nama ya namu, ini berkaitan dengan ketidaksadaran seperti ketika kita tidur. Ada lagi dengan kalimat senanya rojiun, summa ilaina rojiun, wa ilaina tuhsyarun, kembali dikumpulkan. Mati itu adalah hakikatnya untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian juga ya tawafa istilahkan dengan sempurna. Kenapa? Karena kematian itu menyempurnakan amalan-amalan yang belum sempurna ketika di dunia. Tadi salat asarnya tos katarima pahalana? Tos katarima can? Acan. Engke maghrib salat moal. Kan can katarima pahalana. Moal. Tuh tong makan tadi ini asar. Nu kamari geus katarima pahalana? Acan. Ramadan kamari, tahun kamari, sabulan camplang geus katarima pahalana? Acan. Nah make daek saum deui. Nah, iwat imar bedanya lamun misalna urang jeung nu gawe kadunungan teh. Nu dunungan teh geus mayar anu kamari, pas diajak gawe deui daek teu? Daek. Lamun dunungan ieu mah can mayar. Jalir wae, rek diajak deui daek mah. Nah kunaon? Nu kamari ge can dibayar, anu rek ngajak deui. Ah ieu urang can dibayar, nah make daek deui. Ai Allah jalir teu? Nahan teu? Apan janjina ge engke dibayarna. Jadi wayahna we engke. Kan engke dibalas nate ketika di akhirat. Nah ini amalan kita itu belum sempurna. Matak puntennya ini berkaitan dengan keimanan. Matak anu beramal soleh can katarima pahalana ge beuki rajin we beuki sumanget. Teu sugan aya anu ngarasula cenah anu jumaah kamari ge can kabagian pahalana. Nya enak jumaahan deui henteu. Tapi da iman terus we dikersakeun aya keneh nyawa dina awak terus we ibadah. Kitu deui nu maksiat.
Nu maksiat oge can karasa eta teh dosana, can karasa siksana, mata garetel we istiqomah maksiatna teh. Garetel we tara salatna teh. Istiqomah we tara salatna teh. Nah tadi, maka itu akan disempurnakan. Kematian itu wasilah menyempurnakan amal. Menyempurnakan amal. Nah, ikhwati iman rahimakumullah, maka Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam ketika kita akan tidur itu memberikan kepada kita tata cara, adab, etika, supaya apa? Supaya ketika kita tidur itu ada nilai pahala yang lebih daripada hanya sekedar tidur. Sabab lamun tidur mah satoge kan sarare. Aya malah nu leuwih lila hibernasi 3 bulan 4 bulan kuat sarena teh. Tapi da manusia ge lamun diizinan ku Allah mah tong wakamat 3 bulan 4 bulan 108 tahun oge kuat. Ashabul kahfi kan sare teu maot. Mantak awakna geuningan dijaga ku Allah Subhanahu wa taala angger maranehana bisa hirup keneh. Nah, ihwatu iman rahimakumullah, maka dalam hadis riwayat Bukhari Muslim dari Abu Hurairah, Rasulullah SAW mengatakan, "Ida awa ahadukum ila firashihi." Kalau kalian sudah mau berbaring ke tempat tidurnya, fayakhudahilatu izarihi. Kemudian hendaklah kalian menutupi sarungnya. Kemudian juga dikatakan, maka ketika akan tidur wa yusallim, kemudian menyebutlah wa yusamillah, menyebutlah nama Allah. Nah, dina hadis nu lain dijelaskeun teh bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Kemudian tata cara letaknya, Rasul menyimpan kedua tangannya ala khaddihi. Kemudian di pipinya sebelah kanan dan menghadap ke arah kiblat. Jadi ini lambung anu sebelah kanan di bawah posisina. Menurut kesehatan kalau lambung yang kiri di bawah beki tibra teh. Nah, beki tibra, maka dihadapkan ke arah sebelah kanan. Terus seperti itu. Kemudian dia mengucapkan doa dan kemudian dia mengharapkan kepada Allah Subhanahu wa taala, faghfirli, maka maafkanlah aku. Dosa gitu. Nah, da sadar keur tadi hudang teh loba dosa. Ayeuna urang erek maot nyiharep ka Allah Subhanahu wa taala bisi teu dibalikeun deui ka Allah Subhanahu wa taala teh sok bermintalah munajat pada Allah Subhanahu wa taala. Tah sakitu eta pahalana teh. Aing geus tidurna mah rek nonggeng rek kumaha wae ge kembae. Nu penting mah awalna. Nah, pas hudang teu ditentukeun deh kudu kitu deui untungna teh nya. Tapi ketika akan tidur dalam keadaan ini yang dipertanggungjawabkan. Kematian pun sama. Urang tadi dipertanggungjawabkan mautna kumaha, tapi yang akan dipertanggungjawabkan itu kondisi ketika kita akan meninggal dunia seperti apa eta. Entak aya bahasa husnul khotimah su'ul khotimah teh bukan kondisi ketika sudah meninggal dunianya, tapi ketika belum meninggal dunianya. Itu yang akan dipertanggungjawabkan ketika nanti berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kemudian ketika bangun dari Hudzaifah, di riwayat Bukhari juga sama, Rasulullah SAW kalau datang ke tempat tidurnya pada waktu malam, kemudian dia meletakkan kedua tangannya ala khaddihi, kemudian dia mengucapkan Allahumma bismika amutu wa ahya, ya Allah dengan menyebut namamu aku tertidur dan aku akan bangun kembali, atau aku meninggal dan aku akan hidup. Nah, kemudian wa idza staiqadha, apabila bangun qala alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Ini doa teh doa untuk bangun tidur, tapi maknanya adalah nanti ketika kita dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala setelah kematian. Nah, ihwatu iman rahimakumullah, maka ketika manusia sudah menyadari dengan sebenar-benarnya bahwa ketika tidurnya dia sedang menghadapi kematiannya, dia menghadapi model kematiannya, manusia adalah harus bertafakur. Belum tentu ketika dia tidur dia akan dibangunkan.
Kan urang mah persepsina kitu. Bapak atuh eta beresan mah isuk deui we atuh. Geus peuting. Naha dara rasaan da boga keyakinan isukan bakal hudang. Kal hudang kitu. Bapak atuh eta beresan. Enjing deui we atuh dara rasaan isukan terek hudang. Nah, ikhwatu iman rahimakumullah, Allah Subhanahu wa taala kita diajarkan cara tertidur itu supaya kita mah beda saretna jelema nu iman jeung nu teu iman. Sanajan sarua ngerekna mah ngerek teh leutik mun gede mah ngorok. Nah, teh isim tabdir. Isim tabdir tina ngorok ngerek. Nah, ikhwatu iman rahimakumullah, Allah Subhanahu wa taala sampai seperti itu. Nah, kemudian kalimat tidur pun di dalam Al-Quran dikalimatkan dengan banyak kalimat sebagaimana kalimat kematian. Nah, dalam kitab kematian itu, dalam bahasa untuk tidur itu ada banyak bahasa. Bahasa yang banyak disebutkan dalam Al-Quran itu kebanyakannya adalah an-naum, tidur. Ada an-naum, ada an-nu'as, ada as-subat, ada juga yang disebut dengan istilah lain dalam tidur itu seperti dalam kalimat, nah ini dalam kalimat ketika record. Yang pertama itu sebutkan an-nu'as. Ini seperti dalam surat Al-Anfal ayat 11. Id yughshikumun nu'as amanatan minhu. Ketika Allah menjadikanmu tidur sebagai ketentraman darinya. Nu'as ini tidak katakan bahwa tidur ringan yang tidak sampai memunculkan mimpi atau igauan. Tanah as. Jadi tidur nate ringan. Tidur ringan. Siga orangnya micen tunduh bahasa orang. Buat sarenya dipaksakeun ngadon jangar, reupkeun sakedeung. Udah. Nah, nepikeun ka keur sare teh kadangu batur teh masih keneh aya anu nyarios, aya anu ngaos, aya teh anu as gitu. Dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bikin kasebatkeun cenanya inna ainani tanama. Dua mataku tertidur tapi kedua hatiku tidak tertidur. Nah, ini katakan sebagai nuas. Nah, yang kedua subat, imat tidur pulas sampai sepenuhnya hilang kesadaran. Ndam anaba ada waja'alna naumakum subata. Dan kami jadikan waktu malam itu sebagai waktu untuk tidur bagimu secara pulas. Secara pulasnya. Nah, dalam siang mah sapulas-pulasna oge eta teh tara kuat tila. Aya nu kuat tila si kabayan. Jadi tidur pulas itu sunatullahnya itu adalah ketika malam hari. Malam hari we. Karena malam itu adalah Allah menjadikan waktu yang baik untuk manusia tertidur. Ketika malam sudah gelap, kondisi suhu menurun, maka tingkat badan sudah kelelahan, itu adalah kondisi tidur yang terbaik. Tidur yang terbaik. Maka ketika tidur di malam hari itu manusia sedang beristirahat, sedang tertidur pulas, mengembalikan tingkat kecapean, kelemahannya melalui tidur. Karena tidur itu adalah sebaik-baiknya istirahat. Nu di doping, anger we, kuat keur di doping beak, tibra. Ketika manusia kurang tidur, maka yang pertama adalah matana jadi beureum. Jadi di dia mun anu itikaf matana bareureum kurang tidur loba tidur. Dan nu sarewe ge saros dan beureum. Bedana naon? Orang yang kurang tidur itu matanya itu kelopak matanya itu turun. Kelopak matanya turun. Lamun anu tidur wae kelopak matanya naik. Da bareuh nya sare wae pagawean teh nu kakuat petet. Nah, itu teh karena kelopak matanya terlalu lama tidur. Beureum mata mah ini berkaitan dengan aliran darah yang mengalir ketika manusia tertidur. Mata lamun posisi tidurna salah, sakapeung mah mata itu beureum. Nah, beureum seperti. Kemudian wa timar rahimakumullah,
ketika tertidur, nah kurang tidur manusia, maka ia akan hilang. Mulai tingkat kefokusan dan konsentrasi kesadarannya itu hilang. Entah cek Rasul, lamun anjeun tunduh entong salat sarekeun heula. Nah, bisi ketika kalian melaksanakan salat teu fokus, teu konsentrasi, salah bacaan. Tahiyat, asyhadu alla ilaha illallah, asyhadu anna muhammadar rasulullah. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Tadi Ustaz Wahyu apa weh? Napa? Jeung deui ku sabab geus ngadangukeun Ustaz Wahyu kaalaman. Kitu jelema mamanya. Jadi asal mah teh jadi inspirasi, tapi ngadenge jadi inspirasi. Bener eta kaalaman. Keur rada oleng astagfirullah anna mas hayya sholat astagfirullah. Aduh, itu bikin kaki itu. Nah, Ibu Timbar sudah mulai konsentrasi. Cek Rasul sarekeun heula. Teu naon, sok sarekeun heula. Makanya geningan orang yang tertidur itu tong wakama tidur waktu sholatnya masih panjang, lamun labas waktu sholatnya sudah habis juga, kan teu naon sholat teh siga Rasul tadi, sholat subuh erek datang waktu duhur, tapi ulah jadi kebiasaan. Nah, Rasul mah sakali. Nah, Timar mulai fokusnya, kesadarannya sudah mulai hilang. Dalam kondisi lain ketika manusia sudah mulai kurang tidurnya, maka setelah tidak fokus, manusia tersebut akan mengalami kematian. Dan kurang tidur, ini kantosnya tidak tidur 36 jam, kerja terus, main game terus, meninggal. Karena geus teu kuateun, awakna harus perlu istirahat. Ini tingkat kesadaran akalnya sudah hilang. Nah, itu disebut dengan subat, adalah tidur yang pulas. Kalau amanam ini adalah tidur yang biasa disebutkan dalam firman Allah yang menampakkan kepada mereka di dalam tidur itu dalam jumlah yang sedikit. Amanamah tidur episode tingkat selanjutnya saking nikmatnya bisa menimbulkan mimpi. Kebanyakan dikatakan amanam. Ini seperti dalam surah As-Saffat ayat 102, idjurikahumullahu fi manamika qalilan, ketika Allah menampakkan mereka kepadamu di dalam mimpimu berjumlah sedikit. Jadi geningan kapungkur Nabi Yusuf diberikan takwilul ahadis itu melalui mimpi. Jadi mimpi itu rahimakumullah adalah kondisi di mana manusia sudah tertidur pulas, baik itu nikmat ataupun tidak nikmat. Mimpina karena kondisinya alam bawah sadar tergantung dari apa yang dibawa dalam kondisi yang ketika sadar. Lamun tadi mimpi bidadari, kemungkinan jomblo teteh. Lamun tadinya ngimpi loba duit, kemungkinan pengangguran teu boga duit. Kan kita cek Ustaz Aceng oge nya cenah. Anu miskin mah mimpina ge narikmat nya. Teu boga duit, ngimpina boga duit loba. Teu boga mobil, ngimpina boga mobil. Nu boga mobil ngimpina naon? Sieun leungit mobil, sieun leungit duit. Mentak mending miskin mending bonghar. Mending bonghar. Jadi dugikeun ka sebatkeun tingkat manam itu ketika manusia bisa pada taraf tidur sampai bermimpi, maka itulah tingkat manam sebutkannya. Anu itikaf osok ngarimpi. Cing naon anu diimpikeunana? Tergantung hadisun nafsinya apa. Makan cek Imam Bukhari mah mimpi itu ada 3. 1 hadisun nafsi, kahayang geretes hate anu teu kacumponan keur nalika hudang kabawa ka mimpi nya, kabawa kana mimpi teu dosa. 2 busrun minallah, panggembira ti Allah, ku Allah teh diberikan kabar gembira nu dipikahayang nasajabina. Atawa khaufun minasyaiton, ketakutan dari setan. Takutan dari setan, tadinya sieun leungit nepikeun ka aya sieun ku jurig. Padahal keur hudang can pernah papanggih, keur sare papanggih. Bisa jadi karena alam bawah sadar merekam ketika bangun.
Nah, itu yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai al-manam. Sedangkan istilah yang keempat itu adalah ar-riqad, rukud, rokoda. Maka ini disebutkan ada tidur yang sangat pulas yang hanya digunakan dalam dua keadaan. Satu, keadaan para pemuda Ashabul Kahfi yang tidur disebutkan sampai 109 tahun. 109 tahun. Watasabuhum aiqadan wa hum ruqud, dan kamu menganggapnya mereka itu bangun padahal sebenarnya mereka itu tidur. Wa nuqallibuhum data yamini wa data shimal, dan kami sedangkan anjing mereka mengunjurkan kedua lengannya di muka pintu gua, membolak-balikan mereka ke kanan dan ke kiri. Ketika Allah Subhanahu wa taala menidurkan mereka itu membolak-balikan sebelah kanan dan ke sebelah kiri. Ini riqad, tidur yang sangat pulas yang hanya bagi Ashabul Kahfi. Tidurna nepikeun ka bisa kitu aja. Kuat itu. Kan orang mah udang teh ku sabab laparnya, walau alamnya. Allah Subhanahu wa taala apa memberi mereka makan, tapi ini adalah salah satu kemujizatan. Kemudian kata riqad yang kedua juga menyebutkan keadaan manusia setelah mereka mati. Jadi ketika kita mati itu kita ditidurkan, nanti dibangkitkan, tak ada yaumul ba'ats. Ini sebagaimana di dalam surah apa ini? Wa nufikha fis suri fa idahum minal ajdasi, dalam surat Yasin ya. Minal ajdasi ila rabbihim yangsilun. Dan ditiupkanlah sangsekala itu fa idahum minal ajdasi, maka mereka keluar dari kuburannya itu ila rabbihim yangsilun, kepada Tuhan mereka menghadap. Qalu ya wailana man ba'atsana mim marqadina hada ma wa'ada rahman wa sadaqa mursalun. Nah, siapa yang membangkitkan kami dari tidur panjang kami? Ketika orang meninggal dunia itu seolah-olah sedang ditidurkan dan bermimpi. Nah, 6 solihan, tidurlah. Ini disebut dikatakan dengan kalimat riqad, dengan kalimat rokoda, nah ketidur. Nah, ikhwati iman rahimakumullah. Nah, dari semua itu, nah manusia pada dasarnya harus menyadari bahwa tidur itu adalah wasilah perantara kita untuk menghadapi kematian. Maka ketika manusia sudah aware dengan ketika akan tidurnya, ia justru akan lebih aware kepada kematiannya. Cuman manusia akan berbeda kondisinya ketika akan tidur dengan ketika akan mati. Menjemput kematian harusnya sebagaimana kita menjemput waktu tidur kita. Tapi manusia kebanyakan tidak aware, tidak waspada bahwa Allah Subhanahu wa taala sedang memberikan kepadanya gambaran bagaimana dia kematian melalui tidur. Karena dunia itu adalah gambaran kecil dari kehidupan akhirat. Maka tertipulah manusia-manusia yang tertipu dengan dunia yang hanya gambaran kecil dari akhirat. Mudah-mudahan watimar rahimakumullah, jadi tidur kita bukan hanya tidur yang membawa mendengkur, tapi tidur yang juga dibarengi dengan tafakur. Demikian yang dapat saya sampaikan, sahabat Risalah TV, Jamaah Masjid Arisalah dan Al-Mutafikin rahimakumullah. Mohon maaf apabila ada kata-kata yang kurang berkenan. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masuk. Ya.
Oh iya, turun. Jadi kajian tentang tidur, ngalindur, ngigau dan mimpi ini akan bisa lebih diperdalam dalam kajian psikologinya. Nah, itu berkaitan dengan bagaimana tidur dalam tubuh manusia. Namun, konsep dasarnya bahwa tidur itu seperti tadi, bahwa ruhnya ada dan ruhlah yang menggerakkan, tapi kesadarannya yang hilang. Nah, kenapa orang ngigau itu masih bisa bergerak? Kenapa? Karena ruhnya ada tapi hilang kesadarannya. Iya, hampir sama dengan orang yang gila. Orang yang gila ruhna ayaan. Kesadarannya ada tidak? Tidak ada. Maka dia tidak bisa mengontrol dalam jangka yang permanen. Bikin kerbenta. Tapi orang nu ngalindur mah jangkanya terbatas. Mata puntennya aya nu ngalindur beak sapiring. Amal aya sok. Karena kan kesadarannya tidak bisa mengontrol. Ya iraha kudu ngagayam, kudu nyape, kudu neleg, kabesekan paling aya oge. Tidak ada saya rasa. Lamun aya boa-boa itu mah pura-pura ngalindur. Tidak ada. Jadi keterbatasannya itu dia bergerak itu dengan ruhnya yang masih ada di dalam jiwa, dalam diri, dalam badan ketika tidur, tapi kehilangan dihnunnya, kesadaran akalnya yang hilang, yang menyebabkan dia tidak bisa mengontrol tidak bisa mengontrol ruhnya untuk bergerak. Anu ngimpi kumaha Ustaz? Ruhnya aya ngan teu motah gitu. Teu motah. Lalu bagaimana dia bisa bermimpi? Nah, iya dihnunnya, akalnya yang sedang berpetualang istilah nama. Terlepas dari hisiah mata, pendengaran dan yang lainnya, maka ini yang lebih dominan ketika dia bermimpi. Bagaimana lamun orang anu biasa ngigau, anu biasa mengigau atau lamun nu nepi ka leumpang teh naon? Anu hudang sedebananya. Nah, yang seperti itu maka ini harus diperiksa satu pola tidur. Pola tidurnya seperti apa? Pola makan. Nah, ini mempengaruhi makanan-makanan yang berpengaruh terhadap tidur. Nu katilu, nah ini pola rasana. Sabab lolobana nu ngigau nu ngalindur teh teu beres keur sare masalahna teh. Salaki aya ka keuheul ka pamajikan, geus sare oge teu silih hampura. Ngigau peutingna teh. Ngigau peutingna. Lain eta mah, lain ka bogoh abi, sumpah. Padahal tadi ditanyakan pamajikan teh lain. Aya nu teu beres. Maka cek Rasul teh aslam tu nafsi ilaika, sumrah diri ya Allah, beresan heula ketika akan mau tidur, termasuk membiasakan bermaafan, mengucapkan terima kasih kepada pasangan hidup kita, batur sakasur kita, itu akan mengenakan pola tidur kita. Diberesan heula. Tidur mah harus dalam keadaan yang sudah tenang. Terus namanya mudah-mudahan cepat sembuh. Oh sanes, manawi teh. Manawi teh gitu. Mangga beri aya. Oh nya. Jantan tentang hadis bahwa setan itu mengunci pendengaran, telinga, kemudian hatinya, mungkin dibukakan dengan wudu, kemudian dengan sholat, itu tidak dikatakan dijelaskan secara spesifik sholat apa. Tetapi kalau tidur itu kebiasaannya adalah ketika bangun sebelum fajar atau ketika waktu fajar. Jadi ada kemungkinan melaksanakan tahajud dan melaksanakan waktu sholat subuh. Nah, tapi konteks hadis itu mah menunjukkan kepada kita bahwa dalam keadaan tidur itu setan oge ngadodoho gitu. Ngadodoho tak loba anu teh hudang teh ku setan. Tak aya bahasana dikiihan ku
setan anu terlewat malam tidak melaksanakan tahajud terus katibra eta teh dikiihan ku setan. Jadi setan mah keur sare oge udah jagaannya. Tak mun urang misalna teu ngadoa heula ka Allah, renanya labas we. Tidur kita itu juga sama jadi wasilah setan untuk menjaga kita dari kebaikan, Nah, mudah-mudahan udah jadi. Lamun tidur mah buru-buru udang kenti mun geus saya kelemang-kelemang enggak gugahkeun. Kadang geuningan kasadaran geus mulainya ruh geus aya hayang gerak tapi awak berat eta ge sarua gitu. Maka ini mah kalau awak mah harus dibiasakan dengan pola tidurnya yang tadi. Kalau sudah kelelahan sama sekali, ieu rek sadar ruh hayang gerake biasanya sok berat. Maka dua, yang baiknya itu adalah mempunyai teman tidur. Necan nikah gitunya. Sebab eta aya nu ngagudangkeun. Kan Rasul ge nya aiqadha ahlahu ketika iya ulah itu menghudangkan, ngagugahkeun keluargana asli aya nu ngingetan. Jadi nu sare mah labas waktu subuh ge teu dosa, tapi nu geus hudang teu ngahudangkeun nu sare dosa. Tuh. Da senanya eta kudu boga polda teh. Polda. Itu rupiah mah. Beda ya kan sok mangga. Insyaallah teu kena cas. Alhamdulillah pamit aya mah hatur nuhun. Mudah-mudahan jangan pamit kanggo abi. Aku qouli hada wa astagfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, kami haturkan jazakumullah khairan pada Ustaz Miftah Husni yang sudah menyampaikan sekilas tentang